Utawi nyupri sira minhu saking Allah iku istihamun nyangka lahu maring Allah wa talabuka lan utawi nyupri sira lahu kadue Allah iku goibatun samare minka saking sira anhu saking Allah wa talabuka lan utawi nyupri sira li goirihi maring lian Allah iku likulati hayaika karena kini kaera sira minhu saking Allah wa talabuka lan utawi nyupri sira min goirihi saking liane Allah iku liwujudi bu'dika karena anane jauh sira anhu saking Allah. Ketika orang yang menuju kepada Allah yang sedang suluk anu jelema keur ngalalakon lantaran hayang wusul ka Allah di mana sok katungkul dina salagi perjalanan keur mapai jalana eta dina perkara-perkara atawa ku perkara-perkara nu bakal ngadeukeutkeun eta ka Allah. Jelema eta bisa deuketna ka Allah dina pagawean-pagawean anu soleh tapi teu katungkul hatena karena menta hiji perkara tidak segala rupa perkara. Naon sababna lantaran ketika jelema keur suluk keur menuju kepada Allah mentana ka Allah eta teh mazmum. Lamun jelema rek menuju Allah tong barang penta. Eta teh sarua jeung megakeun jeung nyoplokkeun atawa ngalesotkeun dina perjalanan sulukna. Komo menta rezeki mah. Menta rizki ka Allah ittihamun talabuka lamun anjeun barang pentana tisaha mentana teh minhu ti Allah ittihamun lahu eta teh berarti nyangka bohong ka Allah. Ketika jelema menta rizki ka Allah eta teh sarua jeung nyangka bohong ka Allah lantaran Allah muningakeun dina pangandikana wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Tuluy urang ya Allah, berilah aku rizki yang halal, berikan aku rizki yang banyak. Lamun rizki nu halal pantes naon sababna kadang rizki jelema aya anu teu halal. Tapi lamun nyebutkeun rizki anu banyak tidak mungkin. Kenapa? Karena rizki itu hanya ukuran jelema mawareg. Kecuali rizki anu bersifat berbagi dengan orang lain, seperti rizki perkara-perkara harta anu disodakohkeun eta mah teu aya waregna. Ngaran perkara nu asup kana jero beuteung eta mah kabeh oge nganukur batas wareg boga duit 100 miliar atawa 1 triliun. Tuluy disampahkeun di dinya teh martabak telur. Martabak bangka. Tuluy nasi padang. Laukna lauk temu. Tuluy make aya ayam pop. Dibarengan kunaon aya jus alpukat jeung jus melon rokona sampurna mil tuluy make aya panungtungan keur nyegerkeun sagala rupa eta katuangan ku kopi cappuccino eta tangtuna ketika di dahar nganukur sebatas wareg lamun geus wareg eta duit nu 1 triliun teu manfaat sama sakali lamun digunakeun keur beusi beuteuh gitu. Oh, kecuali keur kahayang. Itu ari keur sia beuteung mah keur sebatas wareg jelema. Mata ulah menta rezeki ka Allah teh sarua jeung nyangka bohong. Wa talabuka ari mentana anjeun lahu ka Allah. Kumaha hartosna anjeun nyuprihna anjeun teh hayang deuketna ka Allah, hayang deuketna ti Allah, hayang ngaleungitkeun hahalang anu aya na eta halang ti anjeun sehingga anjeun bisa ningalina ka Allah eta teh goibatun minka min anhu eta teh lantaran anjeun samar lantaran anjeun teu bisa ningali lantaran anjeun jauh lantaran anjeun di mana teu bisa nampakkeun diri ketika urang berharap hayang papangi jeung Allah. Naon sababna idil hadir layak luhu lantaran anu hadir mah mau adaekeun barang penta. Kunaon atuh make barang penta? Kenapa saya meminta? Karena memang Allah tidak kelihatan. Teu kadeuleus.
anu katingali dengan ukur ciptaan anak we sadar gedak Allah nama mau katingali dan nepi ka buluan oleh tak-takan mau katingali dan Allah. Naon atuh nu bisa katingali? Nu disebutkeun dina bahasa. Ketika dina bahasa tarekat aya bahasa tajalli, lain jelema musyahadah ningalina Allah, tapi jelema musyahadatu qudratillah, bisa ningali hakikatna kawasa Allah. Bohong jelema lah menyebutkeun geus papanggih jeung Allah. Ieu pareup cenah. Di mana? Di pasar Ramayana. Pan Allah mah teu butuh kana tempat, da Allah nu nyieun tempat. Teu butuh kana waktu, da Allah nu nyieun waktu. Oh. Kumaha atuh? Antu syahidahu. Bisa nyaksian ka Allah lain nyaksian wujudna Allah lain nyaksian kana zatna Allah lantaran dan Allah geus diguran laisa kamitsli syai'un tapi nyaksian kana qudrahna Allah sabab ayeuna urang ketika urang nyaksian kana kawasana Allah can hakiki kana hate. Lamun tadi bahasana ketika ningali gunung eta teh ningali Allah, ningali langit eta teh ningali Allah. Hakikat lain ningali Allah, hakikatna mah ningali kudrahna Allah ngan jadi hakiki kana hatena. Padayeuna mah teu urang ningali eta mah gunung. Ciptaannya ciptaan Allah, tapi teu pasti dah hate teh eta teh kudratullah. Tanu ngomong teu nyerep kana hate. Otak teu nyambung tah jelema nu suluk teh hayang ngayakinkeun kudrah Allah dina hate. Da Allah mau katingali kita mana oge. Mau kapanggih deh. Allah atuh kapanggih mah jelema atuh mun urang di teangan di Surabaya aya. Ari Allah mah lain kitu kan Allah mah khaliq. Mukhalafatul hawadisi. Lamun mukhalafatul hawadisi kumaha ngabedakeun moal bisa dibedakeun. Yang celing we hiji tapi teu bisa kapanggih ku manusia. Naon sababna jelema nu ningali ka Allah teh jelema mah kikina atuh Allah mah Al-Qudus. Allah mah anu suci. Naon atuh nu kasaksian secara hakiki di mana kawasa Allah bisa dibaca ku panon nyerep nepi ka hati. Itu. Bisa aya jelema nyebutkeun abdi mah diajar tarekat teh geus dugi ka tempat sama Allah. Di mana? Kang, kolot. Mana mah juga jeung babaturan ya Allah. Urang tadi apa bikin babaturan. Di mana di pasar anyar Bogor. Oh, atuh. Moal kitu Allah mah laisa kamitsli syai'un mah bisa ditingali zatna. Ngan ukur tilu, iji sifat, kadua asma, katilu af'alullah, sifatullah jeung asmaullah. Eta nu bisa ngadekeun ka Allah jeung nepikeun ka Allah teh opat kabeh ge. Macam carana ge aya opat deui, hiji salat, kadua sedekah, katilu zikir, kaopat tafakur. Eta nu bisa nepikeun jelema ku jalan suluk, eta suluk teh kumaha? Jelema sedekah tuluy suluk kah? Jelema zikir tuluy eta teh keur suluk, eta teh hayang nepi ka Allah. Bahkan nepi ka Allah tapi moal tepung jeung zatna Allah. Oh, tepung jeung zatna Allah bamari pisan atuh. Gak yakin abdi mah bisa papanggih jeung Allah di mana? Di mana tuh? Watola buka jeung ari mentana anjeun ligoiri kana lian Allah minal agrodi tina pirang-pirang benda. Adunya biaya adunyawiat tujuan-tujuan ka bangsa dunia wa zakhari biha jeung tina perhiasan dunia wa manasibiha jeung darajat-darajatna wa minal mukasafatil karamah jeung tina pirang-pirang keterbukaan anu bangsa kamuliaan wal ahwali wal maqamat. Menta itu menta ieu likil lati hayai ka eta teh jelema teh gableng ka era. Ya Allah abdi nyuhunkeun janten jalmi anu mulia ya Allah. Nah, eta udah mikir jalan manuali tauhid betal barang menta. Ieu mau atuh salat. Aduh. Ari akhlak teh dirobah. Sok akhlakna robah, kalakuanna robah teh kudu menta ka Allah mah. Geuning eta nih cek Allah udu di astajib lakum. Ini dinyalain kudu ngadu ngasiat teh kudu tahodu jeung kudu tadadu sujud hareupeun Allah. Ngarasa hina jeung ngarasa lain diri maneh. Lain hayo we minta ya Allah minta rudu di minta duit anu loba. Cek Allah teh emang aing sok nyeunan pabrik duit. KBI minta duit.
Budi, ya Allah abdi nyuhunkeun riki-riki geus disadiakeun ku kaula. Sameme datangna pamenta manusia, Allah geus nyiapkeun sagala rupana. Saha jelema nu menta aya cicing abdi mah hayang kadunya Gusti. Oh wah jelema diciptakeun ku Allah akibat tina ket-ketan indep teh. Saha indung jeung bapa ket-ketan indep. Kucing-kucingan di kaluhurannya. Saha menta jelema hayang bukti anak. Oh jelema abdi mah hayang nyuhunkeun putra. Ya Allah abdi nyuhunkeun putra. Aku teh boga kaera atuh mun menta anak sagala rupa emang Allah sok nyieun anak itu. Dan sok nyieun anak mah urang. Iya. King ari urang teh buatan saha? Eta teh urang teh buatan bapa jeung mak. Oh, buatan Allah. Allah nu nyiptakeun pertama kali Nabiullah Adam ku Allah. Dikasakeun diciptakeun. Kumaha ari urang mah nyaeta nyieunna bapa jeung mak. Diaduk di laluhurannya. Allah mah kudrahna jeung irodana ngeresakeun jeung kawasana. Lamun eueuh iroda jeung kudrahna Allah moal jadi budak. Gitu. Manusia mah kabeh nu nyieun anak mah manusia kabeh. Anu nyiptakeun Adam kakara Allah, nu nyiptakeun Hawa kakara Allah. Salian tidinya putra-putrana Adam, putra-putrana Hawa alaihi wasallam kabeh oge didapal ku maranehanana. Jeung mang jeung Adam malana. Harapan jelema teh anu dieu. Aya anu dipangkuin. Kaparangan aya nong santri. Ayo santri teh dibawa ka mana, Mang? Eta mah bari buligir nyokot bedog wae paris ya manusia. Eta jelema diberi pati tiga jebur tah. Tah anu diberikan lain mah beri 3 jebur. Kuku we tiris penting-penting bari buligir. Ulan alit ka Watala buka min ghairihi sedangkeun lamun mentana anjeun min ghairihi tina salian Allah di antawajah ta ku anjeun yang hareup ilaba dinasi kasapali manusia litatluba karena anjeun mentana minhu ka eta sabti sapalin eta jelema sayan kana hiji perkara min a'radid dunya tina barang-barang benda-benda dunya gopilan fi halil talam eta jelema teh poho dina nalika keur mentana an maulaka tidak ti pangeran anjeun berarti lamun menta ka manusia berarti geus poho ka Allah teu ulah euy menta ka manusia. Naon dasarna diwujud dibu'dikaan kulantaran maneh ngarasa jauh ti Allah menta ka manusia udah deukeut padahal Allah maha deukeut. Idlaw kunta qoriban minhu lakana ghairuhu ba'idan anka. Lamun anjeun deukeut jeung Allah pasti nu sejen teh jauh ti maneh. Allah nu deuketna. Teu kudu menta atuh ari deukeut mah ka Allah. Ngan kusaba maneh jauh ti Allah, maka menta ka Allah. Menta ti nu sejen ti salian Allah. Anu deuketna eta, padahal nu deukeut teh Allah, maha deukeut Allah. Wa ana aqrabu ilaihi min hablil warid. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Lamun diperbandingkeun deuketna Allah deketna beuheung jeung urat beuheung Allah leuwih deukeut tinimbang eta. Allah maha deukeut. Lamun leuwih aya saluhureunana tapi lamun maha eueuh nu ngabandingkeun. Ma min napasin ora ana utawi napas sawiji tubdihi kang ngadohirkeun sira ing napas illa walahu angin iku tetep maring itu napas pika ing dalam sira qadarun utawi kakawasaan yumdihi kang ngaliwatkeun Allah ing itu qadar moal aya hiji napas renghapan jelema anu ku anjeun didohirkeun eta napas kaluar tina mulut anjeun angin eta di dinya aya kawasana Allah. Bayangkeun ke urang lamun urang nyewa eta napas sapoe itu kena 2000 itu 20.000 kali napas. Hiji nanti sanapas teh upamana teu pira hargana mah ngan 500 perak kali 2000 2 kali 5 10 berarti 100.000
Lamun 2.000 berarti 1 juta. 1 juta sapoe berarti sabulan teh kudu mayar 30 juta. Kenapa? Di samping aya qadar kawasana Allah, aya rahmatna Allah nu dibikeun ka manusia tanpa jelema jeung manusia ingat eta teh kawasana. Rahmat Allah. Terus aya jelema geuning, ya Allah berikanlah rahmatmu kepadaku. Ari salama ieu mana teu papagi jeung teu cicipin rahmat Allah, eta kabeh mana lempang ka itu kan teh bareng jeung rahmat Allah. Ngabasakeun wa huwa ma'akum aina ma kuntum ketika Allah deukeut jeung manusia bebarengan jeung manusia. Lain dengan ukur Allah nah, tapi rahmat anu selalu menyertai manusia. Mereka aya gering mereka aya ancageun manusia tetap dibarengan ku rahmat. Sanajan jelema maot ngan lambina maot aya putusan terakhir lamun dibarengan ku rahmat eta jelema berarti kana minas suada kagolongkeun jelema anu bahagia. Tapi lamun jelema paehna dina tungtung akhir kahirupanana teu dibarengan ku rahmat Allah kana minal asqiya golongan-golongan jelema anu bakal cilaka. La tatarakab. Ojo ngenteni sira puru gol aghya. Ing kosonge pirang-pirang perputaran atau peredaran. Tahulu kang muter kangalingan ya si aghyan. Bainahu ing dalam antarane Allah wa baina syuhudil bainahu ing dalam antarane Allah wa baina syuhudil maula lan ing dalam antarane nyaksikeun maulanya ing dalam antarane nyaksikeun pangeran wal huduri lan hadire ma'ahu sartane maula fa inna zalika mangka satune tarakub iku yaqtauka megatkeun ya si zalik ing siraan wujudil muraqabah saking anane ngintip-ngintip ngenteni lahu maring Allah bima ing dalam barang huwa utawi Allah iku mugi muka kang netepkeun ing sira pihi ing dalam la tatarokop ulah ngintip anjeun puru gol aghyan kana kosongna rengsekna peredaran hartosna aktivitas sapopoe ulah ngadaguanang kewe sugana ke atawa isukan daya nama sibuk keneh tuluy we kitu ka pagawean nujuna ka Allah teh hayangna ka Allah tepina ka Allah ketika jelema hayang usul ngadaguan kosongna hiji perkara anu mana tahulu anu anjeun ngahalangan bainahu antarana Allah wa baina syuhudil maula jeung antara nyaksikeun ana pangeran eta ke kumaha jeung hadirna ma'ahu jeung Allah fa inna zalika lantaran lamun kitu anjeun ngadaguan sanang-nang yang tauka an wujudil muraqabah eta teh bakal megatkeun ka anjeun tina ayana ngintip-ngintipna anjeun jeung ngadaguanana anjeun lahu ka Allah. Artina pagawean eta bakal ngajauhkeun lamun dina suluk perkiraan atawa prediksi atawa perumpamaan kira-kira sabulaneun atawa satauneun bisa nambahan panjangna waktu naon dasarna lantaran pegat pagawean sulukna ku eta pagawean dirina sorangan dina naon eta ngintipna pi ma huwa muki mukapihi dina perkara nu Allah nempatkeun anjeun di dinya. Jadi kade ulah ngadaguan isukan abdi masukan we isukan atau pageto atau tahun hareup atau bulan hareup ayeuna mah moal warak naon sababna ayeuna mah sih kana sibuk. Jadi ngadaguan jelema hayang deukeut ka Allah ngadaguan kosongna waktu kacida salah. Naon sabab lantaran waktu anu kudu dikosongkeun nalika jelema boga tujuan hayang usulna ka Allah. Jadi jangan sampai melalui waktu yang waktu itu Anda lewatkan begitu saja tanpa adanya suruh. Jadi wayahna urang teh lamun ayeuna geus ngaji hikmah hiji waktu, hiji poe, hiji saah, hiji jam moal kaliwatan kecuali dengan zikirnya kepada Allah, dengan mengingat Allah. Kumaha teu carana cenah inget ka Allah sok aya loba carana rek ku tafakur rek ku sedekah rek ku salat rek ku zikir mangga nu murah we teu make biaya dikit mangga dina
puasa dina Rajab kamari akan nyeun perintah jeung nyeun eksperimen ka santri sadayana di jamaah anu hadir coba anjeun ngalaksanakeun parentah ieu 40 poe 40 penting ulang eureun ngucapkeun Allahu tapi dina hate apa yang akan terjadi tapi ternyata hiji we sugan anu anggeus hiji we nu ngawarok tah katingali we di dinya mah jadi tahun hareupan tong dibaca kan urang ngaji luar we lah yang naon ngaji jero teu tilu ka jero mah diajakan jangan di kalabat aja kan daripada dia we yo urang asup kana tauhid kalah cari cing meh raya ngaji fikih heuh atuh teu nanaonkeun wae mah keur urang teh itu da geuning diaraja ka jero teh ka kampar we yang lalajo di luar itu jadi hese diajak ka jero teh padahal lamun geus ka jero eta teh cadu kudu balik deui ka luar naon sababna di dalam itu lebih indah lamun di luar aya taman di luar aya tempat hiburan di luar aya kamunahan duniawi di jero leuwih ngeunah tinimbang eta di jero leuwih indah di luar loba awewe nu gareulis anu jadi hiburan yang bisa jadi cuci mata keur urang tapi ternyata di jero ada yang lebih menyamankan dan lebih mengenakan kepada hati ngan ku sabab can nyaho jeung hese hayang nyaona jelema ku hayang we eueuh eta hese nepi ka itu kok boro-boro hayang atuh boro-boro nepi hayang lagi eueuh mata pantes hese asup teh ieu kudu dijinjing ya begitu dipedol teh sup mana asup hidup kitu kakak ngarang-ngarang teu dipedol mah di luar rasap cuma di luar mah tiasa ngarokok ajar teh tak gitu atau ngaruh mau dibacakan itu lamun panjang umur cager tahun hareup moal diaji hikam rek naon rek ngaji eta nu luar unggul rek ngaji fikih neangan fikih deui lah resep ngaji fikih itu bab guslun bab jinabah bab buatun gitu perkara itu da geuning tauhid teh tadi kan asup sabab hesena tauhid hesena jelema diasupkeun ka jero angin naon paniatan dina hatena maka batur aya tarikoh teh naon ngajak di luar ka jero jelema ngasup tarikoh teh begitu asup malah lamun jelema heung asup kana tarikoh tapi masih kena koret bohong jelema tauhid tapi asup masih kena koret bohong kumaha cenah ahli tarikah ketol cenah wiripna ge jeung mikirna tapi saya teman buka raja kita tadi bagikeun ka tanah bohong di mana Allah ngajarkeun korek malah jelema korek haram masuk ka surga nanti da tauhid mah teu maca surga sih teh teu maca surga tauhid jelema nu geus tauhid jelema nu geus ngagunakeun keyakinan tauhid salatna lain karena hayang surga lain sieun ku neraka tapi lillah naon lillah teh no nilai kecuali pengabdian semata kepada Allah tak urang masuk di beratan ngadunga karena aya kahayang cadu tah nepi ka jadi ge nepi ka mana ge ngadua jebleh we unggul bibir gitu tapi naon buktina eueuh biar yang gaduh ilmu ya Allah anu manfaat ngajina aduh anak mina ngapalkeun tara jebleh tapi wir ngajina mah ngarti bisa kalau lain kudu menta tapi eusikeun dina hate sagala rupana kana Allah jadi landasan teh lillah kabeh oge leumpang ka kidu leumpang ka kaler leumpang ka kulon ngomong jeung ucap paripawah teh kabeh lillah kata tauhid lain ngomong sifat Allah wujud kidam bako mukhalafatul hawadisi lain nu ngancikeun hate hanya Allah tidak ada yang lain
sok hayang naon maneh asal tong ingat kana kahayang. Hayang duit beuki tarik ka hayang duit beuki jauh. Hayang ilmu beuki tarik ka hayang ilmu eta ilmu beuki jauh. Hayang dunia subawana kosong hate bungkul dilimput cahaya ku cahaya Allah dan karena lillah teh insyaallah geuning dirinya na pangandika Allah dina Al-Qur'an qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Beruntunglah orang yang membersihkan hati. Membersihkan hati nate bisa mau ngabersihkeun tina sagawe dosa, tina muatan-muatan hate, tuluy diwungkulkeun dina jero hatena kulillah. Akulung wa Allah dina jero hate. Allah. Lumpang ka itu ka dia Allah. Coba sok terapkeun kacai Allah. Lumpang Allah, rek hees Allah. Eureuna eta jelema geus sereup sare kakara. Hatena teu ingeteun sabab sare. Naon sababna sare mah satengah pae. Diampura ku Allah. Oh, kayak ilmu. Kita kemarin diberi eksperimen gitu tahun kemarin. Bakal ayat terjadi hiji perkara nu aneh di luar prasangka sebagai kholiqul adat ketika jelema anu bisa ngadawangkeun Allahu dina hate selama 40 hari 40 malam tanpa lepas satu detik pun. Oh, masuk saurang. Ayat saurang. Naon sababna? Mahal, tauhid mahal luar biasa. Itu lamun murah mah jeung bisa dibareuli atuh ku jelema. Ku sabab mahal hese jelema anu bisa ngalakonan jeung dilampah eta pagawean nepi kana tingkatan tauhid anu murni. Jelema geus tauhid mah teu era diledek, teu amak diledek. Sarua ikhlas. Naon sababna ketika jelema anu ngaledek ditingali di dinya aya zat Allah, aya kawasa Allah. Di dieu aya kawasa Allah. Moal eta jelema ngaledek angin hakikatna ku Allah, kudu ngaledek eta jelema ka urang. Gitu. Sabab kabeh won kaluar tina kontrol jeung iradana Allah. Eta teh akalullah gitu. Tuluy la tastagrib ojo milang-milang heran sira wuku al akdar ing tumibane pirang-pirang kokotor. Madumta ing dalam salagine langgeng sira fi hadhihi dar ing dalam ikilah iki nagara. Fa innaha mangka satune hadhihi dar iku ma abrozta orang ngadohirkeun sira ilama angin ing barang huwa utawi ma iku mustahiku wasfiha ngahak ing sifatan ya si hadhihi dar ma abrozat orang ngadohirkeun ya si hadhihi dar ilama angin ing barang huwa utawi ma iku mustahiku wasfiha ngahak ing nyipatane itu hadhihi dar wa wajibun atiha lan wajib nyipatane itu hadhihi dar. Entong aneh lamun terjadi na kokotor kakiru tidak naon dina diri lamun urang jelema loba dosa salah mah aya di alam dunia da jelema mah moal lepas tina kotor moal lepas tina kakiru salama jelema manusia hirup jelema hirup maka moal kotor moal kosong tidak disebut kotor sobat disebut kakiru matak ayana jalan manusia eta nepikeun kana tingkat na kabersihan ku ayana istighfar wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu iddat lil muttaqin hanya jelema-jelema nu takwa anu bisa ngabersihkeun hatena nu nepi ka Allah
teu merdulikeun dirina pinuh ku kotor dosa jeung kakirup anu bentuk sababiana tina dosa lantaran masih kene aya di alam ieu dunia. Lantaran ieu alam dunia moal ngadohirkeun angin perkaning kana perkara nu hak nyipatanana. Jadi lamun urang di alam dunia pasti karakter dunia bakal katingali jeung karasa ku jelema. Moal nyumput ka Allah. Di alam akhirat moal papanggih jeung sifatan dunia angin pagawean-pagawean selama di dunia. Ma tawakopa ora tawaku opo matlabun pamenta wa anta utawi sira ikut talibuhu kan nyupri ing itu matlab birobika kalawan pangeran sira wala tayasaro lan ora jadi mudah opo matlabun pamenta panyupri anta utawi sira ikut talibuhu kan nyupri ing itu matlab binapsika kalawan diri sira. Ada kan karinya moal jadi hese hiji pamenta lamun anjeun nyuprihna ka pangeran anjeun jeung muprihna karena pangeran anjeun. Jadi lamun urang menta ka Allah karena eta tadi parentah ku Allah jeung cicing dina parentah Allah moal aya nu sulit. Tapi lamun ngatasnamakeun diri moal aya kamudahan wala taya saro moal jadi mudah. Hiji pamenta di mana anjeun neangan eta pamenta atas nama diri anjeun pasti selalu papanggih jeung kasulitan lantaran atas nama diri. Sabab diri tawakuf karena kersana Allah, tapi lamun dipasrahkeun ka Allah maka segalanya akan mudah. Wa upawwidu amri ilallah. Pasrahkeun segala urusan kepada Allah. Min alamatin nihayat min alamatin nuji iku saking pirang-pirang ciri-ciri nek kasuksesan. Bin nihayati ing dalam pirang-pirang tungtung arruju'u utawi balik ilallahi maring Allah bil bidayati ing dalam pirang-pirang kawitan. Lamun engke urang dina tungtung pae moal aya ciri-cirina kasuksesan jeung kasalametan dina tungtung na hirup nyata pae kecuali ayeuna dina awalna keur nalika hirup pasrah ka Allah. Balik ka Allah. Ari urang ngarang-ngarang hate teh pernah balik ke Allah, moal jangan harap Anda bisa selamat. Apruk-aprukan ceurik ngawik-wik. Kos kunti. Ceurik apruk-aprukan papai jalan hayang panggih jeung Allah. Hakikat hayang panggih jeung rahmatna Allah. Moal daekeun panggih lantaran keur di dunia teu pernah balik hatena ka Allah. Sabab jelema anu najah, jelema anu najih, jelema anu sukses, anu salamet, anu bagja deui wati jelema anu balik ka Allah. Oh, lamun eta jelema nepi ka tingkatan ma'rifat al-arif billah. Ningali kana dasarna man asyraqat sapa wong kang mencorong apa bidayatuhu permulaane man. Asyraqat mangka mencorong apa nihayatuhu tungtunge ya si man. Di mana ayeuna geus pasrah diri ka Allah mangka dina tungtungna bakal aya dina kasalamatan. Di dieu caang di ditu caang. Tapi lamun di dieu bedagong, di dieu nandukang nongong, di dina teu narima kana kodok jeung takdir teu pernah ilas dina ngabdi ka Allah dina sagala rupa pagawean, maka pasti jauh eta jelema kana bisa panggihna jeung Allah. Lamun teu panggih jeung Allah berarti panggih jeung rahmatna Allah. Mastudia utawi barang kang dititipkeun ya sima pi ghaibi sarairi ing dalam samare pirang-pirang rahasia. Ing dalam samare pirang-pirang rasa hate sarair. Kan aya dhamair aya sarair. Lamun Islam mah eta teh
naon islahun lidawahir, ari iman mah islahun lidomair, ari ihsan mah islahun bisaroir. Jadi memeresna karena rasa hate. Baik kanu pangjero nama. Jelema nu ngarasa nyeri, jelema nu ngarasa bunga teh ayana munculna tina ujung perasaan hate. Eta geuning dina cau, aya cangkang, aya cau, aya rasa. Cangkangna kadeuleu, cauna katingali rasana teu katingali. Di mana-mana geus tepi kana saroir, moal papanggih jeung paningali panon. Tapi paningali hate nu sok disebut basiro. Maka Allah ma'al basir wa huwas samiul basir. Tong boroning anu nongera perkara nu tertutup dengan lapisan ribu-ribu lapisan atau jutaan lapisan itu nampak oleh penglihatan Allah. La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Doharo iku dohir yasimah fi syahadatin dohir ing dalam nyaksikan pirang-pirang kan dohir. Satana jauh temen dia si kalakuan. Bainaman ing dalam antarane wong yastadilu kang alap dalil man bihi kalawan Allah. Aw yastadilu atawa ngalap dalil yasiman alaihi ing atase Allah. Al mustadilu utawi wong kang ngajadikeun dalil bihi kalawan Allah iku aropa nganyahokeun yasi mustadil al haqqo ing hak ing Allah li ahlihi maring ahline hak. Pa asbata mangkana tepakeun yasi mustadil al amro ing perkara min wujudi aslihi saking anane asale yasi amro. Wal istidlalan utawi ngalap dalil alaihi ing atase Allah iku min adamil wusuli saking orang anu tumeka ilaihi maring Allah. Perkara anu dititipkeun dina jero-jerona dina samar-samarna rasa hate. Doharo eta dohir fi syahadatin dawahir ketika ayatna dina nyaksian anu dohir. Jadi hartina jelema nu geus dibere bisa ningali karena perkara anu jero dinu jero bakal katingali jeung bakal nampak dina nyaksikeun anu dohir. Hartina teu aya beda antara luar jeung jero. Pan urang mah tong boroning anu jero luar kadang-kadang teu katingali. Jadi lama umpama ka tajong padahal nu katajongna teh perkara anu dohir. Naon sababna lantaran panonna ongkoh molotot tapi molotot mata pedang. Ongkoh molotot tapi teu ningali. Tapi ketika jelema geus surut ka Allah kemudian dibere ku Allah kekuatan jeung kamampuan aya kaistimewaan basiro. Maka jangankan yang dohir, yang batin pun dan batinul batin. Nu jerona anu di jero bisa nampak. Tapi kata aya beda antara dohir jeung batin. Maka kesaleting jelema anu marifat ka Allah dibere kamampuan ku Allah ningali alam kubur. Ningali alam akhirat, di alam kubur di jelema dijelitan disiksa. Kunaon maka disiksa si lain kalakuanan. Jelema teh ngeunah di dinya kunaon make ngeunah. Kabeh oge tina pagaweanana. Hakikat datangna tina kanya Allah, rahmat Allah. Sabab ceuk Allah weuna naonan pagawean maneh. Sujud ti mimiti diciptakeun alam dunia nepi ka gubrangna atawa datangna kiamat tanpa aya rahmat ti kami eta jelema teu kaasup jelema anu nyieun hade. Nepi ka aya hiji ulama anu boga kamampu pernah puasa saumur hirup, pernah puasa, pernah sholat setiap waktu, mengenal waktu amin dieusian ku sholat, maca Quran, sodako sakabeh hartana dibikeun tapi kabeh ditolak ku Allah. Lain eta anu bisa cabangna anjeun aya dina kanikmatan alam akhirat. Tapi naon atuh ayana rahmat
kami nu diterapkeun ka anjeun lantaran anjeun boga kanyaah ka hiji makhluk kami ketika anjeun boga rasa peduli. Kita ulama teh seorang muallim di mana ketika nyocolkeun eta si kalamna kana mansina tuluy eunteut laleuh diantep heula tah. Jadi pakai nulis karunya lalu si ngabeakeun heula eta si manusia dikanyot ku laleuh geus hiber ngagambar kakara dipake nulis. Pan urang mah datang rumit ditepuk. Datang lalur dikepuk, datang hayam dikepahkeun, datang ucing dipampeng, aya manusia diusir. Ini siap. Mantap di kadieu. Naon sia mah ngadep nyatu hungkul. Ka manusia. Reka makhluk anu berakal, reka makhluk teu berakal. Tidak ada dikecualikan semua kecuali diusir jauh-jauh. Da korek. Mata paingan anu korek. Jelema nu berehan. Berehan naon? Pertama perasaan. Hiji anu berehan mah teu kudu berehan dunia unggul. Da jelema geus berehan perasaan pasti bakal berehan hartana. Tapi lamun hatena can boga rasa berehan dina hatena, mangka hartana ge bakal korek. Sedangkan haram jelema asup ka surga anu korek. Lantaran korek panyakit nu teu bisa jeung teu aya nu bisa babalik pikir dina pagawean korek. Jelema tukang ngarampok bisa babalik pikir, mantan perampok. Jelema tukang ngabunuh bisa babalik pikir, mantan pembunuh. Preman bisa babalik pikir, mantan preman. Jelema mantan jelema korek. Nepi ka paeh asup kana jero kubur kabeh. Korek. Harta abdi kudu dibagikeun ka jelema kabeh lain. Karena dibagikeun ari hate maneh teu ikhlas majang naon. Tapi hate maneh boga perasaan nyaah ka batur. Lainnya mere, tapi nyaah dikarunya ka batur sehingga ada rasa peduli ketika boga rezeki maka aya berbagi rasa dengan yang lain. Boga halawati mah dibagikeun kitu. Kang, ieu aturan sanaos bari salit haun katampi mangga dileuteun. Kitu atuh. Tuh hapunten abdi mah teu nyangan halawa. Kan bae teu mawa halawa mah teu kudu jeung urang teu harapkeun halawa da maneh ge sok hese kitu teh. Ai mah sok ka batur wani nunjuk ari di dina sorangan teh amukeun batur. Giliran di ka batur kieu ka batur teh. Ai di ku batur di kieu amak. Nah kitu. Lamun jelema tukang bager ka batur di kieu batur moal adekeun amak. Da bager ka batur tapi lamun jelema teu bager ka batur di kieu ku batur naon sia ka aing. Si eta berarti korek. Gitu. Jauh sekali bedana antara jelema anu ngaistidlal ka Allah jeung anu ngajadikeun dalil atas Allah. Itu. Mana al mustadil jelema anu nyieun dalil bihi ka Allah di mana nu sejen teh atas dasar Allah eta teh nyaho kana hak pikeun ahlina eta hak di mana tina dasar wujud asalna. Seperti mana Allah anu la awala wala akhiralah. Naon alam dunia ieu kabeh diciptakeun ku Allah, kabeh oge munculna atas dasar karya Allah. Pan aya jelema nu kieu, adana Allah itu kan adanya alam. Tah eta mah mustahil alai. Anu ngadalilan ka Allah. Jadi Allah teh didalilan ku alam ieu. Kalau tidak ada alam ini enggak ada Allah. Oh, siapa? Naon dasar anu kitu wal istidlal jelema nu ngadalilan atas Allah min adamil wusul ilahi karena mereka itu tidak sampai kepada Allah. Orang yang sampai kepada Allah itu akan menjadi dalil Allah atas segalanya. Kenapa? Allah ciptakan segalanya akan terjadi. Allah tidak ciptakan maka segalanya tidak akan terjadi. Eta mah ibarat guru baheula keur di SD kelas 4. Geus maot eta ustaz di guru. Allah yang begini anak-anak, ini anak-anak sekalian melihat ini kursi ya, iya pak, kursi. Ini kursi ada yang membuat. Siapa yang membuat kursi? Adalah pembuat kursi. Nonyan kursi itu sah, nonyan kursi itu atau kursi itu dijieun ku tukang kursi.
Berarti ayana kursi ieu karena ayana tukang kursi. Moal aya kursi ieu lamun eueuh tukang kursi. Kita dalil al-mustadilu ieu. Aya al-mustadilu alaih. Tidak akan ada tukang kursi kalau tidak ada kursi. Sok pikir urang. Moal bisa menyeula kene kursi di imah munyeuna. Heula kene kastop atawa heula kene kopeah. Tapi teh barang lahir gak geus aya kastop ieu. Berarti anyar keneh tah kopeah. Hari ieu mah geus pasti tidak akan ada kursi kecuali setelah dibuat oleh si pembuat kursi. Moal mungkin jeung moal bisa ngadalilan yang ieu jelema nu nyeun kursi karena aya kursi, tidak mungkin terjadi. Seperti ayana Allah karena ayana alam, moal karena adanya alam ini karena Allah menghendaki untuk adanya semua alam. Al-Mustadilu bih. Orang yang memberikan dalil dan menjadikan dalil kepada Allah itu atas dasar dia tidak sampai kepada Allah. Wa ila lamun ta'ona tidak ada dalil usul pamata goba pamata goba maka kapan-kapan samaria Allah hatta yastadila sehingga ngajadikeun dalil yasi wong alaihi ngatasi Allah wa mata bauda lan kapan-kapan jauh ya Allah hatta takuna sehingga ono opo al asaru pirang-pirang alam ya yasi asar iku allati tusilu kana pikeun yasilati ilaihi maring Allah. Lamun manehna teu nepi ka Allah maka di mana-mana Allah teu katingali ku manehanana kecuali manehna nyieun dalil atas Allah. Atawa di mana-mana manehna jauh di Allah, di mana-mana Allah jauh kecuali sehingga keayaan ieu alam dijadikeun dalil anu bisa nepikeun eta alam ka Allah. Liun pik becikan apakahkeun sapa dosaatin kang anduene kalaluasaan min saatihi saking kalaluasaane dosa alwasiluna yaiku kang tumeka kabeh ilaihi maring Allah. Di dieu tah matak moal aya jelema anu ngajalankeun thariqah, ngajalankeun suluk dina thariqahna kecuali eta jelema teh berehan. Lamun eta jelema nepi ka ayeuna keneh geus taun-taun ngajalankeun thariqah tapi masih keneh korek, itu adalah thariqah bohong. Bohong. Tah liun fi dosaatin napakah gunakeun biayakeun ku anjeun jelema nu kala boga kalaluasaan boga duit 10.000 gunakeun keur saha keur batur bae keur sorangan min saatihi tina kalaluasaan hirupna alwasiluna ilai demikianlah orang-orang yang sampai kepada Allah. Ieu lamun jelema nu nepi ka Allah mah pasti berehan di mana Allah. Ieu dia tuang sararea ieu mah tuang 10 orang teh masing-masing. Tuang BMM, biaya masing-masing. Bayar masing-masing. Teu pernah peduli kepada yang lain. Bohong tah mereka. Waman kudirolan utawi sapa kang dimampukeun apa alahi ngatasé man apa rezeki man asairuna yaiku kang berjalan kabeh yang lumaku kang lumaku kabeh ilaihi maring Allah. Jelema anu dibere rezeki ku Allah teu bisa mere kabatur dengan ukur sebatas rezeki manehanana. Boga kaluasaan hartos lain bro di juru bro di pantos si bejabri aya di pipir si jamrong aya di kolong gajah depa aya di buruan lain ngan ukur aya we keur sacukup-cukupna sapopoena asairuna ilai orang yang jalan menuju kepada Allah masih kena dalam masa proses. Tapi keur jelema nu teu boga naon eta teh kumaha mun jelema anu henteu sabangkil tilu kitu hartina boga kamampu nyata nu tadi teh paingan atuh jelema anu tarekat aya teh nepi-nepi ka Allah da korek coba lamun bageul sabab ceuk tadi teh hiji salat kadua sedekah katilu zikir kaopat tafakur salat sedekah bakal ngagancarkeun nepi ka Allah. Itada menang pituduh sapa arrohiluna wong kang berjalan kabeh
ilaihi maring Allah bi anwari tawajuh kalawan pirang-pirang cahaya menghadap yang hareup. Wal wasiluna lan utawi wong kang tumeka kabeh lahum iku tetep maring wasiluna anwarul muwajahah utawi pirang-pirang cahaya berhadapan. Paharep-harep. Pal awaluna maka utawi kang awal kabeh iku lil anwari maring pirang-pirang cahaya wa haula'i lan utawi samudayane wasilun iku al anwaru utawi pirang-pirang cahaya iku lahum maring itu haula li annahum karna satune haula iku kul ngucap sira Allah in Allah sumadarhum maka kari-kari ninggalkeun sira ngantep sira ing itu haula fi haudihim ing dalam silulupe ya si haula yalabuna hale ameng-amengan kabeh. Jadi dia menang pituduh jelema anu keur berjalan menuju kepada Allah. Dengan apa? Dengan cahaya-cahaya menghadap. Ketika zahirna yang hareup ka Allah, batinna yang hareup ka Allah, eta teh cahaya keur jelema-jelema anu leumpang menuju Allah. Dibere lampu, sinar keur jalan hirupna. Dan eta cahaya kadang-kadang meneduh, kadang-kadang bersinar kuat. Beda jeung jelema anu wasilun jelema geus nepi ka Allah nu kumaha lahum anwarul muwajahah lantaran eta jelema geus dibere cahaya ku Allah di mana berhadapan dengan Allah. Jadi cahaya teh ku nyang hareupna hate Allah nyang hareup ka jelema eta tuluy hate jelema eta nyang hareup ka Allah maka di situ ada anwarul muwajahah. Jadi aya anwarul tawajuh baru berjalan menuju Allah, aya anwarul muwajahah di mana orang itu sudah sampai kepada Allah. Al awwaluna lil anwar. Yang pertama menuju kepada cahaya. Artinya kersulu menuju kepada Allah. Wa haulahi al anwaru lahum. Tapi nomor kedua jelema-jelema anu geus nepi ka Allah, itu cahaya menghadap kepada dia. Kilanya harapan kana cahaya, tapi cahaya nu yang hareup ka eta jelema. Lantaran eta jelema geus nepi ka Allah. Nah, dasarna li annahum lillah. Di anahum karena sanyanya na eta awalun atau haula iku lillah karena Allah. Segala upaya jiwa badan, jiwa letih, jasad, fisik jeung hati-hatena geus dipasrahkeun ka Allah. La lisain ora karena sawiji-wiji dunahu sabian Allah. Eueuh nu sajen kecuali lillah nol. Kul lillah ucapkeun ku anjeun ka sateh ka Kanjeng Rasul. Allah hanya satu yang kita tuju, Allah. Aksidu Allah wa atlubu Allah. Aku menuju kepada Allah dan aku mencari kepada Allah. Sumadarhu antap ku anjeun. Aranjeuna antap tong diganggu pihautihim dina keur kokojayanana ngeunaheun dina naon dina rahmat Allah, dina kurnia Allah yal abu arawi kabeh jelema. Di mana jagat di akhirat bakal majajar jelema teh anu tauhid kabeh nu makrifat kabeh tapi eueuh nu nyaruaan kana jajaran anu dicarikan atau anu ditempatan ku Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi hiji pangareun. Naon sabab narikan jeung Rasul mah antara hadir jeung teu hadir, antara zahir jeung teu zahir Allah teh beda. Itu beda. Jadi sarua beda lamun jelema-jelema anu salian Rasulullah. Nalika gak hadir jeung keur nalika teu hadir. Ketika hadirna hadrah Allah manehna beda. Nampi alung tarane mung teu cici. Tapi Kanjeng Rasul mah sami dalam segala situasi. Baik hadir ataupun selama tidak hadir. Tasawufu ka utawi ningalina sira ilama batona maring barang kang batin yasi mapika in dalam sira minal uyubi saking pirang-pirang cela
iku khairun leuwih bagus min tasabupika saking ningalina sira ila ma hujiba maring barang kang dihalangan ma'an ka saking sira minal ghuyubi saking pirang-pirang kang gaib. Ketika kurang ningali kana dosa kokotor diri eta leuwih alus nu aya dina diri katingali ku urang ketimbang urang ningalina kana perkara nu dihalangan tina perkara-perkara gaib. Urang geus dibere ku Allah karunia maka ningali kana gaib. Oh. Aduh di anu ya. Ari pun bojo di Arab Saudi. Wah, geus pinah. Majikan maneh mah. Amana aya ka Qatar, di mana pindah ka Qatar, saya ke Arab Saudi ka Qatar emang bisa kan aya perbatasan. Jelema teh mah oon. Tukang ningali batin teh kitu. Yang hadir Aki maneh ieu datang rek nyempuin coba ieu. Pun aki mah ya kene ya. Mamangan aya kene mamangan teh. Uyut maneh ieu anu ti paling kitu da uyut abi mah di belah kidul di belah kaler aya kene deui. Geus 102 tahun ayeuna oge. Ini atuh sia teh atuh anu geus paeh ka aing ngomongkeun. Loh, yang kabeh ge dijian-jian, bohong. Lain sajati lain. Bohong, kabeh oge. Nah, demi mengharap uang. Jelema bisa pokok segala. Bisa menghalalkan segala cara. Perkara anu teu kudu dilakukeun malah dilampahkeun demi uang. Eta bahaya. Mata alus keneh ningali kasalahan diri, cacat-cacat tina diri ketimbang ditinggalikeun ku Allah kana perkara-perkara anu gaib anu tadina kahalangan. Naon sababna? Sok naco ngomongna. Mani keneh loba kasalahan teu ditinggali ku diri. Ya Allah, abdi teh loba dosa. Sujud. Astaghfirullahaladzim min jami'i dzunubi wal ma'asi kulliha wa atubu ilaihi. Coba lamun jelema ditinggalikeun. Oh, aya nu keur mau anu geus marawat teh tah eta di kulon tah. Beureus sisa ya tah. Ya tah ngaco kan ngomongna oge. Ari mama kira-kira bakal ada sisa. Moal mama. Awas sabab lantaran mama geus nyiapkeun satpam ti ayeuna. KPK Gerakan Gabungan Pengawal Kiai. Waduh. Tuh eta pada pengawal kiai kan pararai. Moal. Atuh barang moal mah papi sajeun mama pae itu mah moal. Heeh, tapi marana da kadaraguan. Kadaraguan di kuburan. Emang bisa kalau kan kita jelema nu di luhur kuburan ka jelema nu jero kuburan moal atuh. Atah jelema nu ditinggalikeun kana perkara-perkara nu gaib jadi fitnah. Itu lebih jelek dan lebih baik ketika kita diperlihatkan oleh Allah dan kita melihat sesuatu yang kurang dan kotor dan kesalahan-kesalahan diri yang akhirnya bisa mengakibatkan yang terbaik dalam kehidupan kita dengan cara kita bertobat kepada Allah. Al-haqqu laisa bimahjubin wa innamal mahjub anta wallahu a'lam.